Abah, abah. Naon? Ujang hayang motor, bah. Naon? Ujang hayang motor. Wah, sia. Lain-lain. Can wayah. Kudu boga SIM, kudu geus dewasa, geus umur 18 tahun, 17. Can sawawa maneh teh. Hayang motor, abah. Duh, teh ku keukeuh. Gableg duit di mana? Ngiridit, abah. Coba. Wah, teu gableg uang muka. Buru-buru, abah. Mangga saat nonton, like heula, subscribe, sareng share. Nuju nonton. Hai diajar mah. Hah? Iya. Enggeus eta ge diajar alif ba ta sa jim ha ho. Tah gini. Eta gini bisa. Teteh huruf hijaiyahnya. Iya. Heeh. Dasar. Alif ba ta sa. Hai alif teh bisa dibaca a, bisa dibaca i, bisa dibaca u. Alif teh. Iya. Geura sok ku abah bacana. Ejah. Alif jabar a, alif JRI, alif PSU. A I U. Tak kitu. Tak kitu eta pintar budak. Ustad Ayubeun. Heeh. Alif naon be teh? Alif JRI. Alif jabar a. Alif PSU. I A U. Kitu. Bisa dibacaan, bisa dibacain, bisa dibacaun. Heeh. Lamun hayang in bisa ditangwin atau bisa alif nying hareupan nun. Seperti alif nun mati jabar an. Oh, eta geus geus kadinya budak. Atau alif tangwin jabar an, alif tangwin JRin, alif tangwin PSUn. Anterkeun aninun. Eh heueuh heueuh. Ulah dibawa, ulah dibawa ngalonyeng budak teh. Sugan we jadi lebe. Aya han teh aya alif nying hareupan nun. Model alif nun mati jabar an. Sok abah diajar. Sok diajar. Alif nun mati katabrak. Si belehug. Itu katabrak dari anak asing. Nepi ka kokosehan. Karunya. Bapak Ujang ngalonyeng. B tangwin jabar ban B, tangwin JR bin B, tangwin PS bun. Bantingkeun. Ban bin bun. Ban bin bun. Heeh bener. Meuni awam pisan kana agama. B jabar ba B JR B B PS bu. Bakakak. Babi bu. Dasar kolot belegug. Tak kitu. Abah, abah. Naon? Ujang hayang motor, bah. Naon? Ujang hayang motor. Wah, sia. Lain-lain. Can wayah. Kudu boga SIM, kudu geus dewasa, geus umur 18 tahun, 17. Can sawawa maneh teh. Hayang motor, abah. Duh, teh ku keukeuh. Gableg duit di mana? Ngiridit, abah. Coba. Wah, teu gableg uang muka. Buru-buru, abah. Kudu boga kartu kulawarga. Pan aya di abah kartu gaple. Si goblok. Meunang. Abah buru-buru hayang motor, abah. Eh, sia teh. Aing oge teh di baju borora meuli motor. Buru-buru, abah. Naon teh sia murucut? Kapan kita tadi aing hayang motor teh. Lain dibawa ka WC. Aya modol budak teh meureun nya. Nah eta nyebut ngiridit tadi atuh sia teh. Iya beuteung uing ngiridit nyalingit. Alah delep tongong aing ka podolan.